Bismillahirrahmanirrahim. Istisrofuka armi karasepanjir. Ayuhal murid, ngeli-ngeli murid. Ayu mahabatuka tegesnya resepanjir. Pamai luka jeng condong anjir. Ila ayah lama kana yennya ho. Dalokol kumah lu yusi atika kana sifat kacang kuanai. Ayu bima tegesnya kana perkara. Khosoka nubis tangkukun sanjir. Lalu Gusti Allah Ta'ala jadikan itu mak min ilmin tina napin tina ilmu anu nape au amalin solin atau amal anu soleh au awali batiniatin atawa yang perang tingkah bangsa batin dalilun akan nurutkan ala adam isi kika karena itu benerna anjen tunggu diati karena sifat abjana isi serofuka ayat lama kalau kudus jatika ada mikir resep anjen karena batunya hon karena khusus jat di anjen khusus jat di anjen teh dibejakin ku anjen supaya batunya hon dia bisa nonyok tidur ngajengkang di situ itu siat atau dewek ayana bisa nalar alpiah katalar seribu bet itu siat. Nah, hayang nyahuan batur yen kuring teh geus katara alfiah. Atawa kuring teh geus ngaji ayeuna ilmu hikam. Yang cina nyahuan batur yen kuring geus ngaji ilmu hikam, matak na pidato ka makola hikam. Nah, eta hayang nyahuan batur kana usiat anjeun. Eta ada musik cita kubuat kita. Tan bener na sifat kambian. Padahal Allah dibisakeun teh. Ayna yang nyahon batur kana usiat anjeun itu kan bener sifat kabdian. Yana cinko kerasa bener pirumbudia ada sifat kabdian. Eta hua itu sidik pirumbudia eta torokul agyar mikin agyar. Eta mikin agyar goerilah eueuh. Diri ge eueuh. Komo batur melongkana diri eueuh ka cida. Ieu mah kapan yang kapolong ku batur diri kuring aya tabisa eta teh. Dan benar sifat kabian. Wadamu iltifati jengte ngalir. Ila ihatan itu agar jengte nempokan agar kagwerila. Rosan sama sekali boro-boro gede, boro-boro loba, saatik ewur. Nah, walaupun tamak kalung benar anjin, sodikon eta. Walaupun tamak kalung bukti anjin, eta sodikon nu benar. Mengkalung bukti anjin, eta nu benar, piungubudiati robinnya sifat kabian ke pangeran. Yang aku sifat kabdian ke pangeran subhanallah abdihi ku Allah diasrokeunana diasrokeun aya sota bisa ningali diasrokeun cepil bisa nguping diasrokeun tangan bisa tepat diasrokeun hati aya kamisa lakonahta tamakatang kumelap cukup panjen di ilmi kan uningan Allah tangki cukup ku uningan Allah bisa kanjen cukup uningan Allah kanjen ulah yang ketepuk misajen. Walam tuhibah jeng terasa panjen ayak lama kakana nyahuan ke anjen cagur lianti Allah. Jeng anjen teresep atau terjadi kahayang batur nyahuan ke anjen lian Allah yang nyahuan anjen kabisa, kaboga, kadaek. Yang disebut anjen teh pinter, yang disebut anjen teh getol di kirna, tasbena, getol di pondokna. Patugoru maka ditimurukeun ala halika kana tingkah anjeun maka ditimurukeun tingkah anjeun min ruyatil agyar tina ningali kana agyar nah, jadi anjeun teh nempo kana agyar nu mata hayang ka cepok batur anjeun teh nempo agyar lahu karana itu robbi karana inya sika pangeran kala ngadawu sabaru ulama kabeh sauran baduhum man saja ma ahbanu mikresep man ayatna kana yeun ningali sana sijalma-jalma alamali kana mana itu mah saja manu hayang nempo batur kana mana manehna yen kuring teh tukang getol wiridanana kuring mah jam 2 nyaring tah batur mah hare es we batur hare es kuring nyaring hayang katepok ku batur yen kuring tukang nyaring peuting itu ahabba ayatna annasu alamali bahwa makari itu mah eta muroin anuria eta jalma teh anuria malah hayang kajumlah batur eta ikhlas inu poe kuridana nage
nanti disangka kuat tunutan dikarikan mengesan salam itu muroin kanuria hari amaria eta teh ayat tujuan kagurilah karena itu musyrik jadi terima paman saja ma'ahabanu mikarasap man ayat lakana yang ningali sana si jama-jama saya mikarasap enak yang ketempo yang nempuhun batur ala halika tingkana itu man bahwa maka itu man kagabun etan ugede bohong tajal manu hayang ningali yang batur yang kuring tukang dua tukang tahajud kagabun etan cek namun sababnya saya bohong ayana ibadah ka Allah dina kerengah duha dina kerduha atas tahajud eta mah hayang kapuji ku jelema mata kadab ada ditutur tata kitu tapi beda ti suluk tetap ngabidaya suluk yang ngawitan suluk kalau kitu eta teh keur jalma ayeuna aya getol rek suluk kalau aya we karintanganna teh mending eureun sakali entong maju lain eureun terus ayeuna wiridan mah terus dikir tasbih kalimangan piceun ka hayang-hayang katempo ku jelema kemana jalana? Kapan lain bisa anjeun dan wahayang ayeuna katempo jeung kapuji mah eta satu tarang ngakukeun boga kabisa jeung boga gawe. Kuluykeun ka ditu, kuring teu boga gawe. Naon sababna? Sabab lain kuring anu bisa nyeun gawe an Allah ngagawekeun kuring kuliru min amri Rabbi. Jasad nu eta nuturkeun roh, ai roh teh ku Allah ditasarufna. Tuh. Jadi kuring teh teu boga gawe, lamun kuring hayang kapuji ngaku kuring boga gawe salah kaki dah sam kuring jadi garong ngagarong nang ngagarong afan Allah lain tah kokoh maka lamun nyatakeun cara bisi abdi maka lamun si abdi nyatakeun ti maripat ti dina maku maripat ai maripat teh nyaho di Allah leungit ai nama nu alu kulu di itu maripat ngaranna pamusahidatil wadani ati jeung nyaksikeun sifat kanunggalan Allah yang nyaksi sifat nunggalna Allah, Allah sorangan nu nasorup teh. Nu bisa aya nasorup ganti Allah. Nasorup kana rupa, nasorup kana suara, nasorup kana rasa. Tah, musaidati wadaniat nyaksi sifat kanunggalna asorup kana tasorupna. Pala ba sama ka terjadi bahaya bil ibari kalangan bejakeun. Dia malik kana mantisiapi. Tapi lamun geus teu ka Allah maka ditu khalikun kunuse. Nyebutkan anak robukumul alab ya anak gus anak Allah lain lain anak kuring cik Allah anak robukumul alab ari maneh anak gus jadi Allah jadi kumacik Allah leungit ingatan kagorila Allah hukum tapi naon naon nyebut bilih barikan ngabejakeun bae malikah manusia abdi wali dari jeung adohirkeun di mahasini awalihi karena pirang perang kalusan tingkah nasi abdi jeung ngabejakeun ngadohirkeun kalusan tingkah manehna liu adia karena nyumponan itu man hakko syukri hakana hak syukuran kanimatan. Karena supaya nyumponan itu siap teh karena hak syukuran kanimatan. Mana pak amma bini mati robi ka padis. Anapun kanimati pangeran anjen, padis maka nyeritakan. Ayat nimatku pangeran dibisakan sholat, nanti ka usul, tak. Nimat eta, Allah ngebisakan lain kuring, bisa nanti, ngebejakan teh, karena nyumponan sifat ka ubudiahan sabab pa amma binikmati robbi ka padi paliak tadi aja supaya turut dikan itu si abdi yang supaya nuturkan ka si abdi sagwe lian ti si abdi dian manehna jadi batu te nuturkan ka manehna ya ngulus jadi rusul anak rasulullah ngebeja ke kuring putusan Allah supaya batu te sangat ka kuring terus anak nagil sana Allah tadi tahan Allah nya kita kena gitu ge eta mah nu goreng teh nu ngaku enak kuring bisa kuring boga kuring daek pamabiu amri ahli toriki mangka diadekeun perkara ahli torekat mangka diadekeun kalakuan ahli torekat fil bidayat tina mimitina eta alfirun tepan kana mabur ngal khalq itu malu tong deukeut-deukeut ka jelema matak mangungsi ayeuna ka gunung ujilah eta teh keur diajar supaya mana ulah tahluk enak ka jelema nyingkah di jelema tapi ayahnya nungung si kapasir teka itu hayang kasor sebatul si anu mahar duh nyaan tete ikhlasnya tenep kaena mabur ke gunung hayang katempo ke batur kuring mabur ke gunung tak eta jadi riak kena cara jangan jauh di jelema
wal intirot jeng menjil bil mulki sarta pangeran Allah yang hak jeng menjil sarta pangeran nu bener wa yufa'il amali jeng nyamarkan amal jeng nyumputkan amal wakif manil ahwali jeng nyumputkan pengperang tingkah tingkah hati namanya tong ditemukan ke batu takikon karangannya takkan dipanahihim karena panana itu ahli tariki karangannya takkan karena panakna anju ahli tarekat watas bitan jeng netepkan di judim karena juhudna itu ahli tariki jeng netepkan karena juhudna wamalan jeng ngalakona ala salamati kulubim karena salamat hatena ahli tariki wahuban jeng resep pilih ikhlasi amalihim ya ikhlas amalan ahli tariki jeng resep amalna ditaidihim karena gusin ahli tariki kata ida sama kana malah di mana ge metep malah di mana ge ngancin nol aliati nu kayakina wayadu jeung watang ieu ali tariki birusi kalang sumancem watang kini jeung sumetep mata hakoku jeung nyatakeun ali tariki di akibat ti panik kana karena napana jeung nyatakeun karena napana warodu jeung ngabalikeun ali tariki la wujudi bako ikana wajibna sumetep sarta Allah paunaka maka kadidinya insa mudasakeun sabab jalo ada harohum maka ngadoirkeun Allahum bait ali tariki wa in sajil mangresakeun Allah sarta rum maka nutup Allahum bait ali tariki penyuhun batu walam sarta alaf jeung kecuman teh nang iratum pakarpan ali tariki biduhurin kana dohir walah opain jeung kecuman teh kana kamat bal yaruduna bali tangabalak ngabalikeun ali tariki al amro kana urusan ilih ka Allah balikanan dibalikin ka Allah idalika dinyata idah dan ifa cuma bayana sumreta tengusani fahipata siji mubudiasi kana sajatina benar sifat keabian sebenarnya cuma bayana pun mereka penyusun saya kotasi di karena benar sifat kabian di kolih kandung saya sendiri Webu Nadil Kholki Ari Gaibna Ningali Mahluk Ilika Kanje Ayala Tal Tapi Tegesan Teningali Anjen Ila Nadilim Kan Ningalina Itu Hapa Kabri Ilika Kanje Tegesan Tengareret Anjen Kan Ningalina Jelema-Jelema Kanje Kalau tu tali bujang tenyupri anjing supaya tu nadi, yang keneangan anjing karena jalan supaya batu bisa nempok ke mana. Kalau tu hoki rujang tengerteg anjing hukan itu nadi hoki, yang tengerteg anjing karena ninggalin nama lu, ke anjing dibalikakan hati anjing. Nah hati saya karena tak gerteg ya di tempat ku jelemah. Balik jalmu, balikkan aja di ke anjing. Hukan itu nadi hoki, beribadahkan samar an kasih anjing balikanan anjing ngajadikan kaningali jelemah anjing teh eta samar eueuh we ningalina jelemah anjing eueuh mandang dina dil lahi eta tetep kaninyakina Allah di ka anjing we buna dil kholqi ilaika bina dil lahi ilaika ari gaibna anjing ningali makhluk ka anjing rasa ditingali aya ku makhluk anjing teh eta dina dilahi ku sabab nyaksi kana ningalina Allah ya kanjeun. Mun jalma geus rasa disaksi anak ku Allah ditingali moal moal ayeuna rasa ditempo ku jelema moal. Naon sababna? Sabab jelema geus eueuh nu aya saha. Allah nu aya eta eta teh hayang duit ka dinya teh kudu nasir tina tina kolbu jadi ruh, tina ruh jadi sir. Masih kena kolbu keneh masa melong diriku aya jeung melong jelema aya. Anger kapelong gawe kuring ku jelema. Coba pindahkan kolbu nasina jadi ruh. Ruh amal pakai dalil. Sir enak. Anu nyaksi kadat Allah. Namun sir nagus nyaksi kadat Allah nuningal ina manehna mual ayah penempu makhluk. Kalayakun mangka ulah ayah non iltipat tuka ngalir anjen. Watasawupu kajemika cinta anjen ilalina dilahi. Angin karana ningalina Allah likak anjen. Kecuali ayat teh karana ningalina Allah kanjen. Kemana mau pajalan supaya saya ditinggaliku Allah kapan sosa awas.
Soca parang sa inaawas na ay buka pikiran awas teling jen soca, soca piling jen awas. Tapi aloh ngadamer soca jeng aloh ngawaskin kena soca. Jadi aloh tembuka gawe ngawaskin kena soca, nubuka gawe ngawaskin kena soca. Tangtu eta temua jauh-jauh tu indah apa lagu sekaraos. Kursota bisa ningali ye gawe na aloh kurang bisa ke ningali ku soca, nubuka gawe nyaksi kena soca bisa ningali. Cepin lain na nguping, tangan lain na nyabak, sampean ngalengkah, itu apa sapan aloh kabe. Nu boga gawe tangtu nyaksi karena pagawean anak rasa disaksi ku Allah. Pun boga gawe dianti Allah ke ayah, jadi gue rilah teh. Tuhu hatu Allah wungkul ayah. Mualah yang dipengkok, ditempok enakku, nuwewe mua. Karaos enakku Allah disaksi, tina serta ningali, tina cepi nguping, tangannya bahwa sampai ngalengka. Wakadah penyakit itu yukalu. Wakadah penyakit itu gue bunadil holki. Yukoli sebutkan pikodohan ki musanib. Cuk musanib jim. Wagibin ngagaibkan anjen an ikbalihim kina nyangharif majelma-jelma. Ngajauhkan anjen kina nyangharif majelma-jelma ulah rasa disangharifan ku jelma. Alika kanjen. Kunaon tak bisuhudi apalihi kala bisuhudi ikbalihi kalawan nyaksi. Nyangharif na'ayena Allah alika kanjen. Kunyaksi nyangharif na'aloh kanjen. Jadi orang kan rasa disangharifan ku Allah. Kuma tuli sang harapan, nah sebab apa nak karaos itu? Tiluhur seujung rambut, tina susah dampas, tinu ku apa nak lo kabe, boro-boro enak barang gede, barang lembut te, buluk yang enak maju, ku Allah dipajukan, maka itu apa nak karaos? Soca awas, maka mau cepi languping, maka mau. Jadi Allah te nyaksi ta, karena diri orang, bisuhu diikbali, ku sebab nyaksi, yang harap nak Allah alika kanjen, palatal tapi maka tengah lihat anjen bila ikbalihim kena yang harus majelma-jelma tengah rere kena yang harus majelma-jelma lika kanjen wala tatlu bujeng tenyukri anjen hukana itu ikbalihim jeng tenyang anak yang kena sang harapan ku jelma bala yakunu balita seayana iltifat tukang ngalihat anjen balitana ewe ngalihat anjen watola buka jenyukri anjen ilali ikbalilah ingkaram madap Allah katu alikaran yang harus Allah alika kanjen. Jalma-jalma teku Allah di sangharapan KBG unu lemit tina panguningan Allah ngan ayah jalma ayena anu terasa di tingali ku Allah nah sabab nah tengah ku sifat sabdian hari ke bulan Rajab subhanallah di asobi abdihi banget masih tidak ngeberangkatkan dan ke sabdi nah KBG kapir munafikin ku Allah diberangkatkan anak ini kata asobi abdihi ya nurasa ku Allah diberangkatkan teh nu jadi abdi Allah. Nulain jadi abdi Allah, masa najan ku Allah, terasa ku Allah. Tukang dagang, tukang tani, tukang buruh. Lain jadi abdi Allah, rasana kuring bisa dagang jeng tani jeng buruh. Pada tukang garong, kata. Garong, gawe. Allah ku Allah padahal masa ruah. Nanti rasa, dibisa kendagang jeng tani. Ku Allah, sabab tu jadi abdi Allah. Matak subah asobi abdi. Ila liqbalilah ingkara madab alam alikasanya. Paina iqbal al-khalqi makasan yang harus mahluk. Alam budi kasih murid. Ya sabarna yang harus jelma-jelma makasih murid. Fobla kamalina sa memang sampurna ayna murid. Memang sampurna si murid jadi arifin. Nyaho di Allah. Yujibu etangga mistikin di iqbal. Lauka itu murid atasono akan atasono. Ah, kuayana disang harapan jelma-jelma. Tungtungan tasono. Laung tangga kokabe. Tasono tejijilan gitu teh. Lantaran batu geslobanu yang harap, maka kurinte ulama besar disebut nate. Umama pantai ulama besar, dasarna kudu gede. Lempalna kudu make itu. Sebel diiring paling tidak duaan mata tiruan ngiring kena. Dehem naga beda, tak dehem aja. Itu tasonu ngarana itu. Lain biasa nata teh. Anapun ditanyakan maka ditumang, arik mang. Nyahuna di Allah kuma is. Lah nanya sendiri dia ke di ima. Eta teh balas teh nyaho bisa ngajawab. Wah. Babuna wa mudahin tahum. Jeung reka-reka na itu hokokab. Jeung reka-reka ka jalma-jalma supaya disebut teu batur orang besar. Wa biru dalik lian teh itu. Nah, apa sih tina pancabaya? Wa dalika reka itu kurta tak itu tata sono. Teh itu teh. Teh kayu jibung ngamistikeun ka sono ini kita tak
rutbati karena turun derajat itu si abdi. Eta namistikeun turun derajatna lain jadi ulama besar lila-lila mah nyaon sanajan disebut ajengan teh nyaon di Allah eta teh kalitanya wallahu alam eta wajengan wallahu alam rasuku tahu jeung guguna si abdi min ainil haqqi tina rahmat pangeran jeung gugur tina rahmat pangeran wal nya dua nyungkeun pangraksa tina gugur tina rahmat Allah eta billahi ta'ala Allah alam Allah pala ya do maka itu rido bi palingkan yang hareup jelema jelema ila du aklin khosirin angsan ngabogan akal saeutik kajaba jalma nu boga akalna teu pati gede atau we di sanghareupan jelema jelema teh kan nyaho di Allah ge teu batu wah ieu mah santren lagi lila atau we eta teh sanajan di urang eureuh disangka aya atau itu hitung-hitung urang jaket kulit lepis di pasar Ciranca nangkring rek balik bingung teu boga duit teu patur bos seurit disebut wa himatin dan niatin jeung himah anu hina man da himah yang dipandang jelema jana ridona kana sarido manusa eta goyatun tutup latu drokul teu bisa diudang igoya ye arido jelema mah eta teu bisa diudang sabab kepala banyak pahamna beda-beda wa hamakunna sil pangkumpung ngajerma eta manja matolaba anu neangan man makana prakalam yula yudoku nu teu bisa dipangikeun dia mah e pang edana jelema mah eta jelema neangan nu moal nu teu bisa dipangikeun atas Luqman Hakim ge sangkeut tuur teh sabab mah boga himar jeung boga budak leutik ka himar teh tumpakan ku duaan bapa anak jeung budakna kalangkung ka hiji kampung ceuk anu ka kampung nu kalangkung eta hiji Luqman Hakim teu boga kira-kira himar leutik ditumpakan ku duaan kan dipoyok turun jang. Oh, bapak anu tumpak ujang nungtun himar. Leumpang ka hiji kampung ceuk anu kaliwatan teh eta Luqman Hakim teu nyaheun ka anak teh. Mun urang mah budak nu tumpak urang nungtun himar salah jang. Bapak ayeuna tumpak salah jang. Sok ujang nu naek bapa nu nungtun. Naek budakna bapa nu nungtun himar. Liwat ke hiji kampung, ke kampung kaliwatan. Eta Luqman Hakim ngawarah colongo ke anak kena. Nyebutan ngawarah colongo kita gitu. Mun urang mah urang nu tumpak. Ara supaya budak nu ada, budak nu nungkun. Turun jang. Ayo nama, ima ringkus. Ringkus ima na, digotong hirup-hirup. Jadi, jalan mah ayeuna anu kalangkungan teh Luqman Hakim mah lima dipunci teh yeuh mah hirup digogotong salah nangkeup ku urup mah neangan rido jelema bener ceuk jelema moal kapangi atak ceuk di dieu jana rido nas doyatun la tudoku rido manusia mah eta antek nu teu bisa aya dipangikeun. Matak al-hakum mirrobi kapala takuna minamun tarin. Nyangan hakma. Si pangeran, ya kumpul merica pangeran. Kajin tinggi wa moyok adik bandar nakana antep itu. Tawa amak man anapun jama kananu ayat alau kaituman. Dan aku pun akal wakil sampurna. Anapun di jaman buka akal sampurna ma. Eta pala yang milu maka tersondong man. Ilali balilai yang kana madap Allah kecuali kana yang harus na Allah min gue rimu balakin kina temperduli eta batu rek moyok didamin kalawan moyok wa didamin kalawan moyok didamin kan moyok aja manu moyok tong merduli kana moyok aja moyok karep teui ngerek moyok jelma jelma walang aibin muhibin jeng tong merduli nyacan aja manu nyacan ngagorengkeun jama ayeuna nu ngagorengkeun tong kok ditempo gitu. Walang ada usah Bandung jelema kabeh saurang Bandung. Asodi ku ari jama nu bener, wa itu sodi eta lagi jama. Layu bali nu kalem berduli itu lagi
Mutara aya na ngareret jama-jama teh. Lokoroja lamun kaluar. Kodil. Sakabehna kira-kira. Lahu itu si lagi min kulubil khalqi tina tina makhluk. Rek kira-kira nah tahate jelema ngalem atawa na ayeuna moyok keuna antep lah min ajli silahi qalbi tina arah-arah lulus hatena itu si lagi. Tina jihad tulus hatena teh sijamakeun bae nu moyok nu ngalem ge. Tong ningalikan moyokna tong ningalikan ngalemna. Walayu ibu jeung teresep itu si lagi. Ayatlah kana yeun ningali sana si jama-jama. Teresep si jama teh anu bener mah kaningali jelema-jelema alam yusori turun intra satimbang sirum anu leutik min silahi amali tina lurus amala itu si sodi kata si abdi tina beres amala komo enak gede mas teh yang dipoyok poro-poro gede leutik itu hayang ayah dipuji walayak rohu jeng kesengit non ayat langu yang ningali manusia kabe tengewa narempu jelema-jelema ala sayin kana kagorengan min amali tina amala itu lagi tina maca jama. Tuh, terus yang ketempo ku batur ka gorengan amal menggoreng kuring dipoyok ku batur alhamdulillah gitu. Tekeheul kana moyok malah mahayang dipoyok nu goreng tang balikana nu goreng dipuji cek batur bagus teh atawa lain sama mending keneh nu alus dicak dipoyok goreng daripada ayeuna nu goreng disebut alus oh, sababna sabab lamun dipuji ku batur nu goreng disebut alus moal isa-isa goreng wae gitu. Meningkatnya ayana di gorengkeun anu hade paina karohatan hu maka sanyana sengit nitisi abdi maka sengeng ngewana si jama lidalika kana itu sayi kana eta kagorengan eta dalil nuduhkeun ala annahu ka itu ladi nuhibu eta mitresep itu ladi ajada sakana tambah indana hu munggu manusia kade karena murang ayana ngewa kudi poyok nuduhkeun kana ayana eta teh hayang tambah dipuji ku jelema. Hayang aya leuwih ti jelema. Lamun ayeuna hayang dipuji we tukang dagang hayang dipuji aja rugi supaya dipuji bayar ka jadi sini teh. Was budak. Usum masuk. Saungna di pasir. Nu taricing di saung hayang nginum budak nu diolo. Yang alasai gera benang ujang masuk amis teten budak kekirilik malah kelek teten kalembak budak iya atau kereletik keberat budak mah datang menihari hongang budak papagun penuh cicing ku kolot duduk diinum si kolot ampun minyak yang benang ujang mah amis teten gelek-gelek suri budak teten hanyakun wadah dinu kosong. Budak mah baik dipuji kalau kalau yang pemuji mah hitung-hitung budak ya. Walau satu ayah no hada iya no ditutur saya tak itu tentu ayah min ikhlasi sedikit ya ilah sedikit nah. Walau satu ayah naon hada iya ayah rohu ayat lah ala sayin itu ayah eta ngewa embung ketempuk batu kegorengan dina amal eta teh min ikhlas sedikit lain ikhlas so bikin kan saya angka puji mah ikhlas abidin abidin dipuji getol ikhlas dak-dak santri je namun ah si eta mah sarah-sarah pas subuh dek cincin. Walau alam sahab. Wallahu alam.